Tah. Ieu tukang macul ieu eta ada rabeung wae ngaropi wae tah. Tah. Tah, tukang macul tah ngaropi wae tah. Tah. Ngopi-ngopi acan hirup. Tah. Tah. Samsahar. Samsahar. Samsahran, Samsahar. Samsahar. Mantap. Babacaan anak eta mah. Ngarasa sajang imam goblok. Ngareneng kumaha tukangan jeung ngareneng. Eta hari teh kabaranna naon atuh harita? Harita nangtung di dinya teh keur Jumaah. Ye eta mah minal aidin aidin. Ai urang keur di jalan keur lempang. Oh. Assalamualaikum no kade. Wilujeng enjing. Karena ngawakilan apa perangkat desa, aparat desa. Nah, ieu Pak Asur. Saya nuju ieu ya babad.